صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك آمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك التوفيق والهداية. اللهم إنا نسألك لذة العلم والعمل به. ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا حبك وحب من أحبك وحب ما يقربنا إلى حبك واجعل حبك أحب إلينا من الماء البارد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من شر العاقبة وسوء الخاتمة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نسألك الإجابة بجاه النبي الرحمة الشفيع الأمة وبسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لنا. Lihadratil mukarramin wal muhtaramin, para alimil ulama, para zu'ama, para asatidz wal muallimin, para pimpinan pondok-pondok pesantren, majlis-majlis ta'lim, majlis zikir, majlis ratib, wabil khusus para masyaikhil kiram, guru-guru urang sadayana, terkhusus anu parantos nyampaikeun mauidhah hasanah neme ka urang sadayana kersana al mukarram wal muhtaram al ustad Didi, oge muratibul auqat, pengatur waktu, penata acara, sahibul walimah, segenap para panitia penyelenggara peringatan Maulid, sahibul wilayah, aparatur kepemerintahan min adnal wilayah ila a'lal wilayah. Oke, tehilap sahibul wasilah nujanten perantawisan, panitia ngulem kasim kuring ngalangkungan mantena yane kersana akhina al mukarram al ustad Fajar. Oke, para jamaah nusami hadir, ibu-ibu, bapak-bapak, santriwan santriwati, pemuda pemudi, hadirin hadirat, mustami'in mustami'at rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Puji sinarum syukur mangga urang sami tipayun panjatkeun heula ka Allah Subhanahu wa taala atas naon rupi limpahan rahmat nikmat karunia-Na ala maupun na'ma-Na, jalilah maupun haqirahna, wabil khusus tinangtos urang muji syukur karena nikmat iman wal Islam, sehat wal afiat,
sehingga kalian kudrat iradat inayah fadlah Allah hakikatna nu disababan kalian perantawisan pangulemna para panitia penyelenggara. Alhamdulillah urang sadayana dina saat ieu wengi ieu tiasa sami bermuajahah yani bertatap muka bahkan bersilaturahim dina raraga tujuan anu sami tur utami miemut kana maulid yani dipedalkeun anak Kangjeng Nabi. Mudah-mudahan urang ngadoa heula ka Allah Subhanahu wa taala naon anu parantos dikorbankeun ku para panitia oge ku para donatur oge kumna ku para jamaah sadayana, jamaah khususna jamaah Masjid Jami oge Majelis Taklim At-Taufik. Umumna sahawae nu parantos ngorbankeun harta tanagi emutan gagasan alit atanapi ageungna Allah nu Maha Uninga. Mudah-mudahan sadayana pengorbanan dicatat janten langkah ibadah anu aya nilai pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan nya kitu keneh naon utos dikorbankeun janten sabab wasilah urang ditambih-tambih kabarokahan ti Allah Subhanahu wa taala. Nu icalanana mudah-mudahan ditambih kabarokahan dina icalanana, nu tani mudah-mudahan ditambih barokah pertanianana, nu kuli ditambih barokah kulina, oge nu usaha naon bae nya asal halal insyaallah ku ayana tos ngorbankeun naon rupi pengorbanan demi terlaksanana ieu acara. Mudah-mudahan janten sabab wasilah urang dipaparin kabarokahan dina keluarga, dina usaha, oge dina sagala-galana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Pang-pangna urang nyuhunkeun ka Allah kunaon tos dikorbankeun. Mudah-mudahan urang sadayana diangkeun janten umat junjunan oge dicatat urang sadayana kana umat kelompok anu bakal kabagian hancengan syafaah uzma ti mantena dina yaumil kiamah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sholawat miwah salam Allah ay makrunatan bitakzim pamugi senantiasa tercurah limpah kapanutan alam junjunan urang sadayana baginda habibana wa nabiyyana al-karim dzul haudi wasyafa'ah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam tahilap ka para azwaj dzurriyyah sahabat tabi'in atba' tabi'in oge sakumna wa ala kulli man ittaba'al huda ila yaumiddin. Amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Para ibu-ibu, bapak-bapak, wabil khusus para masyaikhil kiram sadayana, hapunten sate acana simkuring ngalajen kana naon hal anu bade disampaikeun nu tinangtos saalit seueurna aya patali sinar hikmah peringatan maulid nu keur tengah wengi ieu digelar urang sadayana acarana. Namung sate acana nyuhunkeun dihapunten tina sagala rupi kakirangan simkuring nemege ka panitia wawakil ti panitia anu ngajemput ka simkuring nembe tabuh kirang langkung tabuh salapan nembe tiasa angkat ti rorompok kumargi nembe pisan maghrib simkuring nembe dongkap nya itu ti ngawitan wengi Kemis angkat tabuh 10 wengi ngabujeng ka Ciamis putu panginten disepitan yang ditingali cenah ku aki na kaditu. Alhamdulillah simkuring kaditu dongkap subuh pangitu nya sabada eta teras ka Kuningan ti Kuningan teras ngabujeng ngajalan panginten ka tol Cipali mek teh magrib na sumpi nya nu mawi beres netepan magrib rengse netepan isya simkuring amanat satebili aya nu ngajemput antos we sakedap hoyong ngerejep heula namanya teh simkuring rada ngerejep heula gitu. Mudah-mudahan ku kehadiran simkuring khususna dina wengi ieu aya manfaat khusus ka simkuring umum ka sadaya jamaah nu sami ngarupingkeun. Para ibu-ibu, bapak-bapak jamaah sadayana siap ngupingkeun pangaosan siap? Siap nya mangga. Urang kupingkeun ku sadayana
naon hal nu bade disampaikan saalit seueurna mudah-mudahan janten ilmu nu manfaat kang urang sadayana. Para hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Aya opat kelompok jalma di alam dunia ieu, termasuk urang nu hadir wengi ieu bagian dari nu opat kelompok eta di antawisna. Dan mudah-mudahan urang nu hadir wengi ieu kalebet kana di antawis nu opat kelompok ieu anu lempengan nu saraena, ulah lempengan nu goreng patutna. Mana nu opat kelompok ieu teh? Kahiji jalma teh bupa aya nu kalebet kana kelompok tuturkeuneun. Catet, kahiji aya nu kalebet kelompok naon cenah ibu? Tuturkeuneun. Kadua aya deui jelema teh kalebet kelompok elinganeun. Naon? Elinganeun. Katilu jelema teh aya nu kaasup nya kitu keneh kelompok wurukaneun. Nu kaopat terakhir aya deui jelema teh kaasup kelompok jauhaneun. Gambarnya katalar meureun nya. Jadi aya opat kelompok jelema di alam dunia ieu. Sakali deui, hiji aya kelompok tuturkeuneun, kadua aya kelompok elinganeun, katilu aya kelompok wurukaneun, kaopat aya kelompok jauhaneun. Nu tilu kelompok nu pertama alias kelompok tuturkeuneun, elinganeun, wurukaneun eta mah cenah nu tilu kelompok nu pertama eta mah fakallimhum. Ku anjeun kudu diajak ngawangkong eta mah. Ku anjeun kudu diajak nyarios. Kudu aya interaksi urang jeung nu tilu kelompok pertama eta mah. Tapi jeung nu kelompok nu kaopat nu terakhir mah nu hiji yakni posisi nu kaopat terakhir mah eta mah cenah fala tukallimhum, ulah diajak ngawangkong, ulah diajak nyarita, ulah interaksi nya jeung nu kelompok nu hiji nu kaopat terakhir eta mah. Tah mana nu tilu kelompok anu ku urang kudu ngayakeun komunikasi, ngayakeun kitu obrolan resmi itu jeung nu tilu kelompok pertama eta. Hiji ceuk tadi kelompok tuturkeuneun. Saha nu kaasup kana kelompok tuturkeuneun teh? Itulah kelompok yang dinamakan kelompok alimun, jalma anu saalit seueurna gaduh ilmu. Katakanlah alimun jalma nu nyaho. Mana nu asup kelompok nu kadua, kelompok elinganeun, eta teh kelompok nu disebutkeun ghafilun, ghin alif fa lam, ghafilun, hartosna jelema anu poho. Elinganeun nu poho nya, lamun nu nyaho tuturkeun, lamun nu ghafilun nu poho elinganeun. Mana nu kaasup kelompok nu katilu wurukaneun, eta teh kelompok muta'allimun, mim ta ain lam tasdid mim deui, muta'allimun, kelompok jalma anu keur tengah mencari ilmu. Katakanlah mun bahasa Sunda mah jalma nu bodoh tapi alewo. Mana nu kaasup kelompok nu kaopat terakhir jauhaneun eta mah lain tuturkeuneun, lain elinganeun, lain wurukaneun, tapi justru eta mah kudu dijauhan, da jauhaneun. Mana nu kelompok kaopat kelompok jauhaneun mah nyaeta kelompok jahilun, jim alif ha lam,
bodoh katotol. Jadi bodoh katotol ya. Nah, sok bangga Bandungan urang terangkeun satu persatu supados langkung eces, supados langkung jelas. Ulah nimbulkeun kana kesalahpahaman. Nu pertama cek tadi kelompok anu tuturkeun teh kelompok nu dingaranan alimun, jalma anu gaduh ilmu, jalma nu gaduh pangarti, jalma nu gaduh pangaweruh, jalma nu nyaho pangpangna kana bag-bagan ilmu agama. Maksud utamina di dieu mun cek santri bu pa alimun teh kalimatna kalimat isim mufrad, segatna isim fa'il. Tina alima ya'lamu ilman fahuwa alimun. Ngan ketika dijamakkeun alimun hiji jelema anu ngarti, hiji jelema anu nyaho, jamakeun bae jadi ulama. Pirang-pirang jalmi nu gaduh ilmu. Alimul ulama. Eta teh kelompok anu pantesna tuturkeuneun urang sadayana. Ya. Dina kalimat bahasa Arab nama alimun we jalma anu nyaho, jalma nu terang, jalma nu gaduh ilmu. Tapi ari praktek kenyataan di lapangan mah sok aya istilahna geuninganan alimun teh kadang sok disebut gitu ustad, kadang sok disebut di muallim, kadang sok disebut di kiai, kadang sok disebut di ajengan. Rek ustad, rek muallim, rek kiai, rek ajengan. Atana sok disebut di kadang mama, kadang sok diistilahkeun di buya. Gitu. Sokelah eta mah istilah panggilan nungku. Tapi pada dasarna mah eta teh limun jalma nu gaduh ilmu. Eta teh kudu dikumaha cenah? Tuturkeun keuneun. Naon margina para ibu bapak jamaah sadayana ieu kelompok alimun jalma nu gaduh ilmu make pantesna ku urang dituturkeun karena memang tuturkeuneun urang sadayana. Karena eta alimun teh cek tadi jalma nu gaduh ilmu. Ari ilmu teh ibu bapak lamun ku urang rek ditasbihkeun, rek disarupakeun eueuh bedana. Ilmu teh lir ibarat cahaya. Dawuh Nabi al ilmu nurun. Ilmu teh lir ibarat cahaya. Berarti wal jahlu zalamun. Ari teu nyaho mah bodoh mah eta zalamun justru kegelapan. Mun ilmu ku Nabi disarupakeun jeung nurun cahaya berarti teu boga ilmu mah alias bodoh mah eta zalamun ngarupakeun popoek, marupakeun kegelapan. Cing. Berarti jalma nu boga ilmu teh alim teh ngaranna eta teh jalma nu ngagaduhan ilmu nu sarupaning cahaya. Ibu bapak simkuring rek tumaros ari urang butuh teu ku cahaya? Butuh. Mangga rek teu butuh kumaha urang ku cahaya? Rek teu butuh kumaha urang ku damar? Rek teu butuh kumaha urang ku sinar? Mangga lamun urang lempang dina jalan anu poek teu mawa damar saeutik-eutik acan, boro-boro patromak nu ngagebrai hurungna mancaura badag teu mawa centir-centir acan, teu mawa lantera-lantera acan. Jalan rek dilewati poek urang teu mawa damar saeutik-eutik acan. Kira-kirana deket kana pisalameteun apa deket kana picilakaeun lamun jelema lempang dinu poek teu mawa damar saeutik-eutik acan? Picilakaeun. Da poek eueuh damar saeutik-eutik acan sugan teu eueuh cucu. Padahal aya cucu. Da teh katenyo nu akhirna katincak kacugak ngaranna picilak. Beh dituna
da poek eueuh damar saeutik-eutik acan sugan teh eueuh beling padahal aya beling nu akhirna katinca kacugak deui leuwih parah kacugak ku beling babatan ku cucuk tadi nya bahaya deui beh dituna sugan teh eueuh orai da poek eueuh damar saeutik-eutik acan padahal aya orai manco we akhirna eta jelema nu lempang dina poek eueuh damaran nya teu mawa damar saeutik-eutik acan nyangka eueuh orai padahal orai keur manco nu akhirna macok manten bahaya deui bae sugan teh eueuh langir da poek teu mawa damar padahal aya langir nu akhirna nyeureud manten nya sugan teh da poek eueuh cahaya sugan teh eueuh jurang padahal mah aya ngalungkawing deui akhirna bisa tijongklok sugan teh eueuh sumur tua da poek eueuh teu mawa damar saeutik acan nu akhirna bisa eta jelema tiporok sok kana sumur tua. Nah mangga we jelema lamun lempang dina tempat nu poek teu mawa damar saeutik-eutik acan hal nu mantak ngabahayakeun nu akhirna teu katemnyong nu akhirna eta jelema bakal deukeut jeung kacilakaan daripada kaselamatan bakal deukeut jeung bahaya ngancam kana diri jeung keselamatanna nya gitu kan matakan urang butuh ku cahaya nah ayeuna urang tiasa kempel ayeuna karena aya cahaya urang tiasa belajar karena aya cahaya urang tiasa damel ngaput itu ieu segala rupa karena aya cahaya eta teh mangga lamun eueuh cahaya atuh nya moal bisa gawe itu ieu mantakan eta nu boga cahaya teh saha limun jalma nu boga ilmu teh lir ibarat boga cahaya mantakan kudu dituturkeun ku urang jauh jeung jalma anu boga ilmu sarua jeung urang jauh jeung sumber cahaya bakal urang lempang selalu senantiasa dina popoe bahaya ngancam diri urang dunyan wa ukhra dunia akhirat deukeut cilaka jelema lamun jauh jeung nu boga sumber cahaya ilmu harusnya leres teh sing kuring nyarios harusnya supaya lebih jelas deui ayeuna urang sarupakeun deui ilmu teh Bu Pak di samping pas disarupakeun jeung cahaya oge ilmu nya kitu keneh tiasa disarupakeun jeung cai urang butuh teh ku cai butuh lamun urang butuh ku cai berarti urang kudu butuh ke ilmu ya sebab ilmu ge disarupakeun kos cai di antawisna ya krek teh butuh kumaha urang kucai rek dahar masak butuh masak kucai rek nginum butuh kucai awak hareudang mani butuh kucai baju kotor perlu diseuseuh butuh kucai piring gelas kotor perlu dikumah butuh kucai pepelakan perlu disiram butuh kucai kendaraan motor mobil nya kotor perlu di kaayaan bersihan butuh kucai hayo we sapopoe bayangkeun lamun urang nya kaayaan jauh jeung cai rek kumaha nya sok mangga seperti halna jelema lamun jauh jeung para alimul ulama jauh jeung jalma anu gaduh sumber ilmu nulir ibarat cai mangga bayangkeun kan nepikeun ka dianggap nage cai teh kebutuhan vital nepi ka aya paribasa lamun jelema dumuk di hiji patempatan nu ditanyakeun betah teh anjeun teh ngumara di ditu alhamdulillah naon teh jadi penyebab betah anjeun di lembur eta aya tah caina curcor nya ini teh tapi lamun teh aya cai sararaat kan gitu nah mana katakan ya ulah tebih ti alimul ulama ulah tebih ti jalmi nu ngalartos tuturkeun eta alim da kelompok tuturkeunan karena eta teh gaduh ilmu nu ibarat cai urang butuh ku cai kudu seperti urang butuh ku ilmu ulah licik ari ku cai sapopoena urang butuh ari ku ilmu api-api wae nya kos cai ilmu teh ngan lamun ieu cai nya lamun ieu ilmu disarupakeun jeung cai eta nya wajah tasbihna mun cek santri sisi persamaanana naon cai
nyegerkeun ilmu ge nyegerkeun urang hareudang uih damel mun icalan di pasar nya kitu uih ka bumi bobolokot kesang unu pada melanana macul di sawah da petani uih ka bumi luut layat kesang nya harudang tuluy kaayaan ibak we ngagunakeun cai maka hilang kahareudangan jadi seger jadi fungsi di antawisna cai teh nyegerkeun ilmu ge kitu Pak Bu bisa nyegerkeun jelema bisa seger jelema insyaallah moal bimbang jelema moal loba kahariwang jelema moal loba kaayaan galau lamun disertai ku ilmu sanajan bari bejana kaayaan ayeuna teh keur serba hese pagawean serba hese kebutuhan serba nararaek nya kurang-kurang mah keur saat model kieu pek we jelemana polos teu boga pisan ilmu enggeus nya bisa-bisa gantung diri minimal teh gantung diri ge dibotakan gitu teh galau tapi lamun aya da dasar ilmu mah insyaallah moal ngambil jalan pintas moal menghalalkan segala macam cara sakumaha usum hese ke insyaallah kitu nya ku modal ilmu mah bakal dihadapi dengan kesabaran tapi sabar bari ikhtiar moal aral justru bakal seger rohanina seperti cai nyegerkeun jasmanina ilmu ge bakal nyegerkeun rohanina nya fungsi kedua cai teh jang naon jang ngabersihkeun ilmu ge sami jang ngabersihkeun ngan ari cai mah jang ngabersihkeun nya hal-hal anu kaayaan zahir ari ilmu mah jang ngabersihkeun anu hal batin biasana sok lamun cai jang ngabersihkeun baju kotor seuseuh ku cai bersih cai jang ngabersihkeun naon teh gelas piring kotor kumaha bersih nya kitu tah ilmu ge mangga ngabersihkeun kokotor maknawi nu aya dina diri jelema di antarana ku ilmu nu dialak di pangajian urang apal oh kitu geuning cek ustad wudu nu bener teh praktekeun we wudu sesuai jeung ilmuna maka wudu nu disertai ku ilmuna kumaha dawuh Nabi bakal ngiparatan ngabersihan kana dosa ketika jelema wudu ngubah pamunte maka muruluk dosa nu pernah dipilampah ku pamunteuna bareng jeung muradna cai wudu dina pamunteuna jalma wudu ngubah panangana maka marurag cek Nabi dosa-dosa nu pernah dipilampah ku panangana bareng jeung muradna cai pangumahan panangana nya jadi asal wuduna disertai ku ilmu ngiparatan kana dosa kakarak wuduna encan salatna nya tuh jadi cai ngabersihkeun fungsi ilmu ge sami ngabersihkeun takan wudu kudu jeung ilmuna jadi kiparat kana dosa ilmu salat kudu jeung ilmuna jadi kiparat kana dosa puasa ge kudu jeung ilmuna jadi kiparat kana dosa jadi meureunna mun kitu mah tetela ilmu teh lir ibarat cai dina pada itu ieu bijami'i nya papada ngabersihkeun nganu dibersihkeun ku cai mah kotor konkret ari nu dibersihkeun ku kitu ku ilmu mah kotor anu bersifat abstrak nya itu berenang kirang langkung lah nya nganyata kudu jeung ilmuna wudu tibang wudu salat tibang salat puasa tibang puasa tapi wuduna bigueri ilmin salatna bigueri ilmin puasana bigueri ilmin boro-boro bisa ngiparatan kana dosa sebab salat wudu jeung puasa dan ibadah-ibadah nu lainna ketika teu dibarengan ku ilmu tidak akan menyelesaikan masalah alias teu bisa ngiparatan kana dosa naon sebabna sebab wudu salat jeung puasa nah merupakan bagian dari masalah arek bisa menyelesaikan masalah kumaha ada manehan lagi jadi masalah terus teh
Nah iya para jamaah sadayana nya di fungsina kudu nya kos cai ilmu ge ngabersihkeun. Tah oge nyuburkeun cai nyuburkeun pepelakan disiram ku cai nya itu bijil kembang kadituna buah kadituna bisa diala nu amis rasana amis kan gitu eta teh wasilah sawabiah syariat dikucuran ku cai disiram ku cai sok urang oge dikucuran ku naon teh cai ilmu bakal subur nya bakal keayaan istilahna teh mah nya moal nguyang insyaallah asal pinuhan heula we pengajian urang sing tekun dina masalah thalabul ilmi nya deketan para kiai jeung ajengan sumber-sumber cai jeung cahaya maka insyaallah nya di mana-mana majelis taklim geus dipinuhan mangke ge dengan sendirina masjid bakal subur kudu sarolat berjamaah jeung i'tikaf nya itu ari mah atuh da majelis taklim ge tara di eusian rek kumaha pinuh masjidna sebab keayaan masjid di antarana eta ngarupakeun ibarat leuit pinuh sote leuit ku pare lamun sawahna dipelakan heula terus teh nih hari gitu mah sawah tibang sawah tapi dipelakan ku pare tara dipelakan tara atuh ku rek kumaha leuit pinuh ku pare nya gitu leuit atanapi lumbung padi bisa pinuh sote ku padi lamun sawah nak diparelakan tak eta kitu masjid bisa pinuh kudu berjamaah lamun jalma masyarakat nak memang geus aktif ke pangaosan sebab naon dina pangaosan dicarioskeun kautamaan berjamaah timbul semangat nya kitu daya rangsang termotivasi hayang berjamaah aya maka masjid karena fadilah negeuning sakitu cek ustad numun parid mah deuh kitu ge mun bener hiji sote ai berjamaah mah masyaallah 27 dan habita nu akhirna nantakan bisa nyuburkeun ilmu nah nya ngan si muguring rek naros deui lamun ilmu disarupakeun jeung cai bu pa ari cai kira-kirana nu panglobana manfaat ka urang cai nu datang nyerelek ataupun cai nu datang ngagurujak julug badag ayo nu panglobana manfaat mah karasana cai nu nyerelek model nu datang dina keran nu kaluar tina pancuran nu nyerelek we kitu tah eta nu panglobana manfaat mah bisa dipake ku kumaha dipaseuh dinyeuseuh bisa dipake naeur cai bisa dipake masak bisa dipake nyiram pepelakan nu datang elektrik mah panglobana manfaat tapi lamun ngagurujak datang julug badag mah seperti banjir bandang kamari kira-kira nu kitu mah teu bisa kurang teu bisa ngabendung mah entos lain manfaat justru bisa ngamadatkeun sok cai bandang kitu banjir bandang banjir bandang istilah ieu mah baheula mah cadeng-deng nya datang julug badag kitu mah bisa teh cenah dipake mani bisa sih kan kebawa palit jeung mani-manina bisa teh cenah dipake nyiram pepelakan bisa cai dangdang cai cadeng dengan pedahnya bisa karabut jeung akar-akar bisa teh cenah cai cadeng gitu dipake ngante ngabersihan mobil bisa sih ngan kabawa ngancleng jeung mobil-mobil nah jadi loba keneh hal nu mantak ngabahayakeun kurang-kurang bisa ngabendung mah cai nu datang ngagurujak badag kitu mah justru nu panglobana manfaat mah cai nu datang ngeletrek ilmu kayak kitu nu panglobana manfaat mah tah dina majelis taklim anu mingonan nya ibaratna ilmu nu ngeletrek mah ilmu anu disampaikeun ku para guru urang sadayana dina pangaosan mingonan ai di dieu mingonanna wengi naon wengi Senin nya masyaallah ta eta urang kada aktif mah kana pangaosan mingonan sebab eta ibarat cai nu ngeletrek anu memenuhi kebutuhan urang kesehari-harian mah eta di dinya nya dina pangajian mingonan nu pan dibahas fardu wudu pambatalan wudu rukun syarat wudu salat dan lain sebagainya imut lantis dibahas aya dina pangajian muludan rajaban kieu mah
Piraku kiai kudu ngabahas masalah syarat rukun wudu meneting tanggalna irah beres. Nah gitu. Katakan awas ulah ari kana mulud Rajab daek hadir aya kana pamingonan bangun anti taradekeun datang. Dah cenah mingonan paling kopi paling banter aya mulud Rajab mah pan eta aya jomet. Aya besek, aya prasmanan. Ngatakan osok datang bahkan panghareupna nari mingonan mah hararese. Mengatakan ciri ieu acara sukses diayakeun digelar ku panitia lamun mingonanna tingali, lamun mingonanna makin nambahan ciri ieu acara muludan sukses. Tapi lamun sabada ieu acara muludan pek we mingonan sakitu-kitu keneh komo lain daripada nambahan kalau kamu ruluk aya gara reueuh. Heuh eta mah. Awas para jamaah sadayana. Terus nya kitu keneh lamun ilmu disarupakeun jeung cai cing kuning rek naros deui ari cai Pak Bu sok neangan tempat luhur sok neangan tempat hanap. Tempat hanapnya. Hap cai mah geus hayo. Sok neangan tempat dataran paling rendah. Cai mah lamun kaayaan ngaliwatan tangkal badag ngarancan mangih tempat dataran rendah mah bila perlu ngaliwatan tangkal badag ge nyulingker pipir naon teh bibir tangkal sanajan kudu ngaliwatan batu badag can mangih tempat dataran paling dianggap rendah mah ngaliwatan batu sudah kajenting malipir jalan batu. Di mana geus mangih we tempat nu kaitung dataran paling rendah didinya cai bakal nyangkrung bakal didinya cai bakal kaserep. Ilmu ge kitu. Ilmu ge bakal nyangkrung, bakal euteup, bakal ngancik ilmu dina hate jelema nu boga sifat tawadu, rendah diri. Lamun jelema takabur gede hulu adigung gede naon teh melak cangkeng dina tak-tak aya peribahasa. Jadi peribahasa melak cangkeng dina tak-tak pan melak cangkeng melak cangkeng mah kudu dina cangkeng. Nya ieu mah melak cangkeng dina tak-tak bakatku gede huluna bakatku takaburna nya nepikeun kata para jamaah sadayana awas jelema takabur mah anti moal kaancikan kudu disebut ilmu sebab ilmu lir ibarat cai moal neangan teterekelan kana tempat nu luhur cai mah ibarat ilmu mah ibarat cai bakal neangan dataran nu paling rendah hartina ilmu moal daek datang kana hate jelema nu takabur ilmu mah daekeun sote ngancik dina hate jelema nu boga sifat tawadu rendah diri takkan awas kudu rendah diri itu ulah takabur ulah gede hulu cek paribasana sanajan geus jadi kiai ajengan oge ulah ngarasa cukup ku ilmu aya mah mu balik sejen kiai sejen keur tengah ngabahas bandungan we kitu sebab ayat paripaos wa ma utitum minal ilmi illa qalila firman Allah dina Al-Qur'an kaayaan urang dipaparin ilmu teh saeutik sewang ulah kieu rek mana euy muludan sanu ceramahna kiai anu moal datang kunaon geura mau balik lagi nyaho keur pejuhna cenah nyaho keur leutikna mau balik lagi nyaho keur ololehona hayang urang mah tah ulah kitu naon urusana ngaji jeung nontot leho ngadu bang hubung jeung eta heuh ngaji mah ngaji we mun nya mah kitu tah ieu ulah diubang hubung jeung nu kitu sanajan urang mamangna pek katingali Allah urangnya ge Allah urang dina nasab sahanapeun tapi Allah urang kaberan katitipan saeutik seueurna ilmu ti Gusti Allah guruan ku mamangna ta Allah sanajan urang teh akina tapi umpamana teu boga ilmu umpamana tapi nu katitipan ilmu teh justru incu urang tok make gengsi-gengsi iki guruan tah incu gitu tong ngarasa geus cukup nya sakitu teh nu geus boga ilmu tong kaayaan ngarasa cukup ku ilmu komo nu can boga mah tong gengsi-gengsi nya begitu mun hayang kaancikan ku ilmu mah kudu boga hate tawadu rendah diri. Aye nya.
Jadi walhasil singkat kata alim jalma anu boga ilmu teh rek teu pantos tuturkeun urang kumaha sebab ilmu nu dipimilik ku jalma alim nya titipan ti Allah Subhanahu wa taala hakikatna syariatna ti para guru-guruna eta teh lir ibarat cahaya jeung cai nu mana urang butuh ku cahaya jeung cai maka urang sakitu keneh kudu butuh ngarasa butuh ku ilmu. Lamun jelema deukeut nya jeung para jalmi-jalmi nu ngalartos sarua jeung deukeut jeung sumber cahaya jeung sumber cai insyaallah dunia akhirat eta jelema bakal bahagia. Tapi lamun jelema jauh jeung para kiai jeung ajengan nu boga sumber ilmu nu ibarat cahaya jeung cai insyaallah lamun jelema jauh jeung alim ulama bakal kaayaan kata langsara bakal menderita bakal bahaya dunia akhiratna sebab teu boga damar jeung teu boga sumber kebutuhan cai nu dibutuhkeun ku urang sadayana. Takkan kelompok nu kaji alim pek tuturkeun ku urang ulah dijarauhan cara ketat bahkan jadikeun bahan pertanyaan urang saeutik-eutik teu apal masalah agama daya ustad ieu sok taroskeun ka dinya nya ka para ustad para kiai para ajengan fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun ay fasalu ahlal ilmi tanyakeun ku anjeun kabeh ka ahli ilmu mun anjeun memang teu terang teh nya kitu tuturkeun nu disebutkeun alim ulama teh ulah justru dijauhan ikuti para alim ulama teh ulah justru kaayaan dihindari ari ayeuna mah maklum zaman usum fitnah zaman usum terbalik dunia sudah terbalik kiai ustad ajengan alim narana kuduna dituturkeun i kalakah dijarauhan alim ulama nu kuduna diikuti kalakah dihindari dijauhi. Masya Allah bahkan ayeuna mah nu kasebutkeun alimul ulama jalma nu saeutik lobana boga pangarti teh nya komo rada saeutik-eutikeun nya ceramahna dakwahna nyampekeun ilmuna rada saeutik tegas mah komo tegas pisan mah kurang-kurangna ayeuna mah nya itu lain kalakah dituturkeun kalakah terancam jiwa kiai jeung ustad teh naon sebabna pan eta ning loba contona ayeuna mah ustad kiai ajengan teh geuninganna teh itu ayeuna mah loba nu burung ngadadak nya teh loba nu gelo ngadadak itu keur tengah-tengah kiai ceramah jerug-jerug langsung anu wani nya pariksa anterkeun ka kantor polisi dinyatakeun orang gila cenah atuh nya kitu teu kena jerat hukum da sebab naon cenah maklum we di jelema gelo ieu mah nya kitu nya anu nya. Masya Allah eta jelema gelo ayeuna ararane sasaranna teh kiai ustad ajengan cek urang lamun nya mah gelo atuh tong kiai munggu sasaranana mun nya mah gelo atuh kadinya lurah ke sasar camat ke gubernur ke bupati ke menteri ke presiden ke mungeun kanu kitu mah kiai we ongko burung ongko gelo tapi sasaranna teh kiai unggul bangunna ieu mah gelo terprogram nya bangunna ieu mah burung terorganisasi naudzubillah summa naudzubillahi min dzalik matakan awas nya awas para jamaah sadayana ayeuna mah usum dunia sudah terbalik hati-hati nya nah ikuti ngan cenah alim nu mana nu kudu diikuti teh nya jelas berbicara alim di dieu sajatina nu disebutkeun alim mapannya rajulun yadri wa yadri annahu yadri jalma anu ngarti bari kaayaan ngeuh dirina boga pangarti cirina nu ngamalkeun kana ilmu. Jadi identik disebut alim mah kudu anu geus ngamalkeun kana ilmuna. Maka eta nu pantos layak munasabah dituturkeun ku urang sadayana. Nya sebab di mana-mana aya jelema anu kaayaan yadri ngan wala yadri annahu yadri
nya di mana aya kelompok jelema anu nyaho nama padahal boga ilmu mah ngan teu nyadar teu rumasa dirina boga ilmu boga pangarti cirina tojaiyah wae jeung keilmuanana ya kontradiksi wae jeung muqtada ilmihi tuntutan ilmuna ilmu titah ka kaler manehna mah kalakah gidig ka kidul ilmu titah ka hareup kalakah manehna ngagidigna teh ka non katuka ilmu nitah nama kaluhur manehna mah kalakah nyarosod ka hanap pajiin wae boga ilmu mah ngan teu euneuh badehanana boga ilmu cirina ngan berseberangan we jeung tuntutan ilmu nu kitu mah nya lain alim naon teh asup kana kelompok nu kadua gofilun jelema anu lalai jelema nu poho jelema nu keur porget tah jelema anu gopil kitu mah lain tuturkeun tapi kudu kumaha cenah cek tadi asup kana kelompok jalma anu elinganeun elingan teman kitu nya karunya bisi kalangsu elingan naon sababna boga teh ilmu mah ngan teu dipake ilmuna teu nyadar dirina boga ilmu anu akhirna pajiin-jiin ongko ustad kiai ajengan tapi masih kene nya gaple ongko kasebut kiai ajengan umpamana teh mah tapi masih kene sok rajin bahkan rajin ngenong di rana ongko kiai ajengan umpamana teh mah tapi masih kene ngadu hayam umpamana tah eta kitu teh si gopil nu kitu teh jelema anu yadri ngan wala yadri annahu yadri papa gopil nu kitu teh nya eta target di mana papangijing nu kitu eta mah lain tuturkeunan tapi elingan nya cik urang teh elingan tah kan ustad lain ustad teh tapi eta kunaon kalakuan kitu cik atuh tah kitu elingan karunya bisi kalangsu elingan nu kitu teh nah eta cenah lamun dielingan kitu manfaat kitu aya kitu gunana lamun ngelingan jalma nu gopil kitu insyaallah selama eta si gopilna iman keneh mah beriman ka Allah jeung ka Rasul iman kana naon hal nu kudu diimankeun ngan pedah manehanana boga ilmuna teu nyadar bahwa dirina boga ilmu akhirna pajiin-jiin jeung tuntutan ilmuna maka nu kitu asal selama iman aya dina hatena manfaat ku urang digeuing manfaat ku urang dielingan sebab wadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin elingan sebab eta pangeling-eling teh manfaat keukeuh jalma nu beriman kecuali lamun geus teu iman si gopilna eta mah naudzubillah tsumma naudzubillah min dzalik moal keuna dibere pepeling oge lamun si gopilna geus hatena teu boga iman justru hatena geus nya kaayaan teh ngabogaan sifat kufur lain iman justru kufur lain mukmin justru kafir hatena maka eta mah moal aya manfaatna cenah dibere peringatan kitu sawaun alaihim a'adzartahu am lam tundirhum hum la yu'min nu kitu mah dielingan kitu teu dielingan kitu naon sabana jelema kafir di disingsieunan kitu teu disingsieunan kitu atuh jelema teu iman ieu jelema nu hatena geus eueuh iman mah da percuma dielingan teu dielingan ya kitu we eta mah kos Manila hirupna teh sok Manila itu ngaruksak pare nu keur tengah dipoe ku urang teh digebahkeun mana eta mah nyingkah sakalieun ku urang digebahkeun ditalapung datang deui ka dinya macokan deui diberi ku urang sakabrang mau ngaberik mah nya manehanana mah nu diberi kala ka geboy dedot dibalero ku urang tiba ngalieu ke unggul si eta mah eueuh deui sato nu pangnoyor-noyorna Manila nya kas jalma kafir nya itu eta mah disingsieunan kitu teu disingsieunan kitu
nya Masya Allah bawa-bawa lamun jelema geus noyod-noyod teuing puguh geus loba peringatan ti Allah itu ieu panggeuing nu ngelingan ti babaturanana ti dulurna itu ieu geus loba bahkan contoh nu kitu teh kitu akhirna kitu balukarna keukeuh we ngahajakeun keneh wae bawa-bawa nu kitu teh hatena geus teu boga iman. Nauzubillah tsumma nauzubillahi min dzalik. Nya aye awas para jamaah sadayana. Jadi selama eta si gofil, selama eta jalma nu boga ilmu anu poho bahwa dirina boga ilmu akhirna pajieun-jieun jeung ilmuna berseberangan jeung ilmuna nu kitu teh gofil alias jalma nu poho teh elingan aya manfaat ngelingan eta gofil asal eta jalma nu gofilna nu pohona aya keneh iman dina dadaana. Geus iman mah teu tong diharepkeun. Tapi elingan nu kitu teh elingan. Nya matakan geuningan Syekh Fudail bin Iyad. Nya Syekh Fudail bin Iyad anjeunna ngandikakeun. Inni la arhamu salasah kaula mikanyaah mika asih. Nya mikarunya katilu golongan jelema mana hiji nu dipikarunya ku kaula teh aziza qaumin dalla kelompok jalma anu mulia di antara eta kaum ngan dalla anu ngadadak jatuh hina mulia tadi nama di eta kaum eta jelema teh disanjung-sanjung diagung-agung dimuliakeun da jalma mulia tadi nama ngan karena 1 2 sebab nu akhirna eta jelema nu tadina aziz teh jadi dalla jatuh hina marti ngarumas ta eta cenah nu kudu dipikarunya teh termasuk orang yang patut dikasihani cek Syekh Fudail bin Iyad kahiji jelema nu mulia ngadadak hina ulah diwiwirang ulah dikekea justru ku urang teh kudu dipikarunya bere anguranan solusi. Nu kadua nu kudu dipikarunya teh cek Syekh Fudail bin Iyad sadai goniya qaumin iftaqara. Goniya qaumin iftaqara jalma anu goni di antara kaum nu beunghar tadina mah tapi ngadadak iftaqara jatuh fakir. Karena mungkin misal teh mah eta rek teu jatuh fakir kumaha da tadina beunghar oge jadi jatuh fakir kumaha da eta pagaweanana sok ngadangan we renten pagaweanana atuh da nya picilakaeun wae akhirna kabeungharanana teh nya itu leungit jadi we fakir da jalma nu asana goni jeung ngadadak jatuh fakir nu asana beunghar ngadadak jatuh miskin eta termasuk target jalma nu kudu dipikarunya lain kudu dikekea lain kudu dipupuas lain kalakah syukurin lain pikarunya bere anguranan solusi geuing ku urang eta ge orang yang patut dikasihani deui bae. Nu katilu nu kudu patut dikasihani cek Syekh Fudail bin Iyad ieu mah kana cek simkuring mah hanya jamu lidah. Nu katilu nu kudu dipikarunya ka urang teh aliman talabu bihid dunya. Jelema anu alim ngarti nama ustad nama kiai nama ajengan nama ulama nama tapi sayang keur gopil keur poho keur malaweun keur lalai nepikeun ka eta ongko alim tapi talabu bihid dunya keur dipermainkeun ku urusan dunya nepikeun ka nya kos ibarat bola bliter disepak ku si ieu oper ka si B ku si B oper deui ka si C padahal teh ustad padahal kiai da keur dipermainkeun ku abnaud dunya jeung memang keur katipu jeung kabita ku urusan dunya eta alifna nepikeun ka dipermainkeun diperbudak ku urusan dunya naudzubillah subhanallah nu kitu teh kudu dielingan ari aya keneh mah iman dina hatena insyaallah bisa keneh digeuring kecuali lamun hatena geus teu iman naudzubillah nya ayo para jamaah sadayana awas nya hati-hati ulah kaasup kana gopil ya, sebab aya paripaos meong raja hutan aya sote sima meong raja hutan aya sote gema
meong raja hutan aya soteh boga harisma nya boro-boro terkamanana boro-boro ngejarna rek naon nerekamna cacak-cacak kadenge kakarak kadenge sora naon aumna kakarak kadenge sora kurusak sukuna ge geus bikin bulu kudukna merinding hese. Nah, urang terpikasieun aya gema aya simakna meong teh raja hutan, tapi meong bakal aya simaan soteh selama eta meong aya kene di leuweung. Mun meong aya kene di hutan, kakarak aya simaan. Tapi lamun meong geus aprak-aprakan ka kota. Meong geus aprak-aprakan ka metropolitan. Meong geus aprak-aprakan karena tempat anu lain tempatna nu akhirna katewak we ku hayang petugas kebun binatang asupkeun we kana kerangkeng besi kira-kira meong nu geus katewak ku petugas nya kaayaan kebun binatang diasupkeun kana kerangkeng besi kira-kira aya wibawaan teh meong kitu moal naon sebabna sebab kaayaanana geus lain cicing dina tempatna boro-boro ku kolot ku budak kadang-kadang diheureuyan nya itu dibere paramna ge ku budak nya itu hayang jagong teh cenah ye hayang roti teh cenah di alungan ya roti eta meong raja hutan teh ka dieureuykeun ku budak naon sebabna da meong geus aprak-aprakan ka kota nu akhirna tewak we nya asup kana karang kitu mah geus eueuh hargaan geus eueuh naonna geus eueuh harisma nya teh ge kitu nya ayahna masing-masing punya pegangan masing-masing punya tugas jeung padamelan omat ulah intervensi kuduna ulah pacorokokon nya itu ieu mah kumaha atuh da tugas si itu digawean ku si ieu tugas si ieu padahal lain ahlina digawean ku si itu nu akhirna mah nya itu idza wusidal amru ila ghairi ahli fantadhiris sa'a di mana mun hiji urusan geus dipegang geus dicekel geus dihandle ku lain anu di bidangna maka tunggulah tanggal lain kerusakanana ciri kiamat lamun urusan geus dicekel lain ku ahlina ieu nya balik deui ka habitatna geula insyaallah aya simak deui ieu mah aprak-aprakan kitu mulai mawah nya taya para jamaah sadayana aliman tal'abu bihid dunya eta cek Syekh Fudel dunya nya si gopil teh elingan mun masih kena bisa dielingan insyaallah aya manfaatna pangeling-eling urang ka jalma nu gopil lamun memang hateun aya keneh iman nya wa tah nu katilu nya cek tadi aya deui kelompok jelema teh kelompok wurukaneun tah kelompok wurukaneun mah kelompok muta'allimun teh jalma anu keur tengah menimba ilmu agama nya khususna ilmu agama nya secara umum namanya ilmu umum gitu nah jadi muta'allim teh eta kalimat bahasa Arabna mah muta'allim mah jalma nu keur neangan ilmu mencari ilmu menimba ilmu istilahna mah lamun aya eta muta'allim teh nya di tingkat pendidikan umum bari ayana model di level SD atau napi SLTP atau SLTA eta muta'alim tos disebut nanti geuning siswa siswi lamun eta muta'alim jalma nu keur menimba ilmu teh ayana dina tingkat perguruan tinggi sok disebut nanti make maha ning teh mahasiswa dan mahasiswi padahal muta'alim nya teh nya ngan beda tempat beda ngaran nya beda panggilan beda istilah padahal muta'allim kene teh jalma nu keur neangan ilmu kene teh ngan peda aya na we di pondok pesantren sok disebutna teh santriwan santriwati ataupun santrijin santrian ada muta'allim kene teh ngan peda aya di jamaah majelis taklim teh di majelis taklim pengajian minggonan atau bulanan disebutna teh jamaah pengajian padahal pada dasarnya eta teh muta'allim kene tah jalma anu naon teh wurukaneun teh jalma anu muta'allim jalma anu kaayaan neangan ilmu
pada dasarna muta'alim teh jalma anu bodoh ngan bodona bodoh alewoh halus bodoh ari alewoh goreng sote lamun bodoh katoto layo ari bodona bodoh alewoh mah nya rajulun la yadri tapi wayadri annahu la yadri eta muta'alim teh jalma anu layadri teu boga ilmu mah ngan wayadri nyadar dirina annahu layadri dirina teu boga ilmu nu akhirna ciri jelema teu boga ilmu tapi nyadar rumasa bahwa dirina teu boga ilmu cirina nu nyadar kitu mah sok daek rajin jeung rajin tatanya daek rajin jeung rajin nya mangkat ka pangaosan talabul ilmi cara nu sejen maka nu kitu ngaranna muta'allimun jalma anu cek bahasa Sunda mah bodoh ge tapi sae da bodoh na alewoh daek tataros daek ngaji eta mah wurukaneun kelompok anu sayogiana di mana urang penak jeung kitu ulah dikoretkeun ilmu urang gaduh masuk wurukaneun pek wurukan pek didik pek gemleng pek arahkeun pek berikan petunjuk ulah dikoretkeun ilmu nya ka muta'allim tadi para jamaah sadayana ya. Jadi entong make ngarasa hina lamun jelema bodoh nu hina mah lamun bodoh teu nyadar dirina bodoh cirina teu daekeun talabul ilmi nah eta nya hai kitu mah nya ge bodoh tapi nyadar dirina bodoh cirina daek talabul ilmi eta mah sae teu dicacan ku agama justru dititah nya sebab teu naon teh pada dasarna jelema bodoh tong aneh nya tong aneh pada dasar lamun aya jelema bodoh da sebab bodoh mah geus pembawaan sejak lahir nya jadi bodoh mah geus pembawaan sejak lahir tong aneh lamun aya jelema bodoh sok geurah hayo jadi nu kudu dianggap aneh mah satu jelema anu uyuhan betah cicing dina kabodohan nya bodoh mah tong aneh sebab geus pembawaan ti leutik sok tingali dina Al-Qur'an wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a Allah ngaluarkeun aranjeun kabeh tina beuteung-beuteung indung aranjeun kabeh gubrak lahir ka alam dunia ieu kaayaan kondisi bayi cabang bayi lahir ka dunia ieu lahir tina beuteung indung aranjeun kabeh la ta'lamuna syai'a kondisina kabeh oge eueuh ka nyaho-naon alias bodoh mata kantong aneh lamun aya jelema bodoh sebab bodoh mah geus bawaan ti leutik teu aya nu begitu gubrak lahir langsung jadi dokter anes eueuh teu aya nu begitu gubrak lahir langsung jadi insinyur teu aya teu aya nu begitu gubrak lahir jadi kiai jeung ajengan teu aya kabeh ge gubrak bodoh teu nyaho gubrak teu sadayana ge pas keur orok mah kabeh oge teu mawa ka nyaho naon-naon tos aya nas dina Al-Qur'an la ta'lamuna syai'a batakan tong aneh lamun aya jelema bodoh misalnya ya si anu teh ini bodoh piraku katong make piraku da bodoh mah geus pembawaan sejak lahir ngan nu kudu dianggap aneh mah nu kudu dianggap naon teh dianggap kaayaan istilahna teh mah heran mah lamun aya jelema geus gugup lahir bodoh hayo deui nepikeun ka nya remaja ge bodoh keneh nepikeun ka geus dewasa bodoh keneh nepikeun ka geus kolot bodoh keneh tapi kapaehna eta istiqomah bodoh nu kudu dianggap aneh mah lamun aya jelema uyuhan betah cicing dina kabodohan kitu cenah nah ngan kumaha teh carana supaya naik tina asal bodoh kana nyaho tina asal terang kana jadi terang tina asal istilahna urang kaayaan jahil jadi alim tina asal urang kaayaan tanpa gaduh ilmu justru jadi gaduh ilmu wayah nah nyaeta kedah urang rajin jeung rajin thalabul ilmi nah matakan aduh model para santri aduh bararagia nya nu keur malah santren di pasantren anjeunna nya eta teh bodoh alewo sae ieu para jamaah sadayana tos tah nu katilu nu kaopat terakhir toh geus katingali jomet teh lembus nyebut terakhir katingali jomet teh
Nu kaopat terakhir cek tadi kelompok jelema teh aya anu kelompok jauhaneun. Ieu mah tuturkeuneun lain. Elinganeun teu keuna, wurukaneun teu pantes. Kumaha tuh pantesna jauhaneun. Nyata saya jahilun jalma anu bodoh bari maksud bodoh di dieu tanda kutip bodoh sajati. Bodoh nusanyana, bodoh asli lain fotokopi alias bodoh katotoloyo. Ya, dina ibarat kitab mah rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri, jelema anu geus puguh teu nyaho hayu teu ngeuh teu nyadar teu rumasa dirina eueuh ka nyaho maka teu daekeun we sering, teu daekeun we teu nyutanya, teu daekeun we ka aya istilahna teh mah musyawarah ieu teh padahal dirina teh teu nyaho tara daekeun nya ieu puguh teu nyaho oge rarasaan teh dirina asa nyaho puguh teu nyaho. Nah nu kitu teh bodoh katotoloyo. Nu kitu mah Pak Bu lain tuturkeun dituturkeun mah atuh cilaka kana nuturkeunana. Elinganeun teu keuna ngabetrik dielingan kana kitu mah. Nya wurukaneun teu keuna lain wurukaneun nu kitu mah da rumasa asa geus nya bisa rumasa asa geus nya. Ya bener padahal mah maneh teh kan bener kene tapi bodoh katotoloyo nu kitu mah. Nu kitu mah pantesna jauhaneun. Naon sababna? Di deukeutan nu kitu mah tepak panyakitna leuwih menular batan COVID-19. Bahaya dunia akhirat kanu ngadeukeutana nu kitu mah jauhan. Mun hayang salamet dunia akhirat tapi jeung jalma nu jahil nya bodoh katotoloyo. Ibarat kitab mah naon teh bodoh katotoloyo teh jahil murakkab. Ayeuna tadi muta'allim jahil basit. Bodoh tapi ngampar. Ya, bodoh tapi nemrak. Bodoh tapi terbuka. Bodoh tapi teu era-era daek talabul ilmi nu kitu mah sae bodoh kitu mah muta'allim teh bodoh basit mah. Tapi lamun bodoh na bodoh murakkab, bodoh na bodoh kuadrat, bodoh na bodoh patumpuk-tumpuk, bodoh na geus bodoh stereo, bodoh na geus benes bodoh kelimak, maka bodoh murakkab nu kitu ngaranna eta mah bahaya laten. Sebab nu kitu mah rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri, makhluk serba wala-wala, makhluk gratis. Nah, kudu kitu mah kudu dijauhan. Lamun di deukeutan teh panyakitna teh Pak kan ngadeukeutana bahaya laten lain lumayan. Takan aya riwayat nih mun teu lepat saha Imam Ibnu Sina nya. Aya riwayat nih. Imam Ibnu Sina anjeunna pan sebagai ulama sebagai pengembara. Dina hiji pengembaraanana anjeunna kan nyanak himar. Tuluy istirahat di hiji tangkal, keur tengah-tengah istirahat di hiji tangkal eta himarna dicancang. Torojo deui aya jelema anu kaetang jalmi orang kaya. Milu ngiuhan deui di eta tangkal, numpakna malum jalmi kaya numpak kuda dicancang deukeuteun himarna. Nya. Ceuk Imam Ibnu Sina mun telepat Ibnu Sina nya. Eta ngelingan ka eta jelema, Kang Pak punten kuda Bapak dicancangna ulah caketeun himar abdi. Itu. Dari sebejaan. Naon cenah kira? Pak make kuda abdi ulah di deketkeun jeung himar Bapak. Naon sebabna? Punten himar abdi mah galak engke bisi kuda Bapak katejek ku himar abdi nu akhirna engke bisi kumaha kuda Bapak cenah nya. Dah piraku himar rejek kuda wanihan ge moal. Piraku himar rejek kuda make jadi kumaha moal teu naon abdi mah ngawartosan we cenah Pak. Mun bade tebihkeun bilik katajong katejek ku himar abdi moal cenah keukeuh nya aya tos diwartosan mah cenah kumaha Bapak we ari peke nya we eta himarna Imam Sina teh ngejek kana kudana eta jalma. Begitu ditejek eta kudana ku himarna nepikeun ka caritana nya ingked dah cacad dah kudana teh
Nu akhirna eta jelema beungar boga kuda ngarasakeun karugian. Tuluy ngajukeun ka pengadilan, dibawa ka meja hijau cik istilahna. Nya, didakwa Imam Ibnu Sina dibawa ka pengadilan. Di tengah-tengah naon pengadilan dihareupeun hakim ditanya ku eta hakim, naon ieu kasusna? Ieu cenah Pak, kuda abdi ditejek ku himar jelema ieu cenah. Nya, abdi rek nuntut keadilan. Kuda abdi nepi ka pengkor, kuda abdi nu kacingkeun di tajong ku ieu himar muboga bapa ieu cenah. Itu. Cek eta hakim peun jempling cenah anjeun mah sebagai anu ngadakwa ayeuna kaula rek nanya heula cenah ka pihak anu terdakwa nu boga himar. Kumaha Pak leres eta teh dakwaanna sesuai jeung dakwaan eta nu ngadakwa ka bapa kitu. Cek eta naon teh teu ngajawab sakemek-kemek acan eta Indonesia. Teu ngajawab sakemek-kemek acan. Nu akhirna ngecebrok deui tah anu boga kuda teh nya cenah eta himarna cenah nu nejek kana kuda abdi teh. Heeh cenah maneh mah geus cukup cenah. Nya dakwaan maneh mah ieu rek nanya cenah ka pihak terdakwa. Leres Bapak teu ngajawab cicing 1000 bahasa. Nya. Nu akhirna cek eta hakim ieu mah tita tadi di Bandungan maneh we nu ngecebrok teh kana boga kuda. Ari nu boga himar ieu cenah anu didakwa ku maneh teh bisa ngomong teh keur teh. Cenah bisaeun cenah Pak Hakim. Itu. Ini eta ditanya ku saya cenah cicing wae. Sia mah cenah meureun ngadakwa jelema anu teu bisa ngomong cenah ieu mah bisa rek kumaha nyambung cenah ngawangkong ya urang. Nya, tiasaeun cenah Pak Hakim nyarios. Eta ni ditanya cicing wae. Duh, kata cenah jadi cicing wae kitu cenah. Cek hakim teh kieu atuh ayeuna mah. Lamun nya eta nu didakwa ku maneh tadina bisa nyarita da ditanya ku kaula mah cek hakim cenah nih henteu nyarita wae eta we mun nya bisa nyarita memeh kajadian himarna nejek kuda maneh eta jalma mun nya bisa ngomong cek maneh pernah ngomong kumaha ka maneh. Cek eta nu boga kuda pernah nyarita kieu cenah Pak kuda bapak tong dicatetkeun jeung himar abdi bisi katejel. Langsung cek hakim tuh, oh nyarita gitu bener nya cenah pernah nyarita gitu berarti cek eta hakim sia nu goblok. Tungtungna bari carekan nya eta nu boga kuda teh berarti mun kitu sia nu dungu berarti mun kitu sia nu teu mikir pan eta nu boga himar lamun nya nyarita kitu kamemeh kajadian berarti geus diingetan ka maneh ngan maneh kunaon atuh mah kitu bisa diingetan keneh wae berarti teu salah nu boga himar mah maneh nu dielingan teu mengindahkeun kana pangelingna. Nah ieu contoh sampel nya gitu ketika berhadapan jeung jelema anu bener-bener jahil jelema anu kaayaan istilahna teh mah puguh teu boga ilmu tapi kaayaan rarasaan asa geus boga ilmu nu kitu jahil kuadrat jahil murokab jeung nu kitu mah cenah tong dituturkeun nu kitu mah tong di elingan nu kitu mah tong di kaayaan burukan nu kitu mah justru jauhan we fala tukallimhum tong diajak ngawangkong ge moal nyambung nu kitu mah geus we tinggalkeun nya dan kege awal akhir nya itu sanajan urang teu nyarita da percuma sih nyarita kitu mah moal nyambung nepi ka irang jeung kitu mah jeung jahil murakab jeung jahil kuadrat bodoh kuadrat mah moal nyambung haja teh tinggalkeun geus anggap bedug geunai cenah disada. Nah kenae kan urang lamun cicing wae meureunnan kumaha eta pan nyorocos wae geuninganna nya pugu salah oge lamun urang cicing wae kenae cenah dan ke oge suatu saat mah tetap yang benar akan kelihatan kebenaranna nu salah tetap bakal katingali salah na awal akhir ieu bangunannya anu alasan nya diantara jelema anu kaayaan istilahna teu ngalayanan jelema anu jahil bener-bener jahil nama naon sababna dipaseaeun kitu mah dilayanan oge keunai antep lah
aya paribasa yang berhadapan dengan kitu mah cenah tinggal ngadaguan naon we teh mah ngadaguan keajaiban ti Allah Subhanahu wa taala gitu da jeung Allah mah nu mustahil lamun nalika ku Allah geus berkehendak eta jelema rek dibalikeun pikirna insyaallah ngaran-ngaran secara syariat ku urang mah moal bener kitu mah jauhan geus tah ayeuna teh Pak Bu keur tengah bermunculan jelema-jelema nu jahil murakkab keur tengah bergentayangan jelema-jelema nu bodoh kuadrat teh jika anu kaayaan kosmo padahal mah masyaallah dasar mantap kitu ge teu boga ilmu tapi rarasaan asa geus pangbogana ilmuna padahal mah justru ngaco oge salah oge sasar oge nah eta teh jahil anu murakkab nu kitu teh ayeuna teh keur tengah gentayangan loba nah matang begitu mah jauhanna geus lah tong dilayanan percuma meyakeun energi urang saha cenah pan aya jelema anu bodo murokab mah mantap tong dilayanan jauhan gitu dugikeun kataakeun pan Nabiullah Isa alaihi salam Nabiullah Isa alaihi salam terakhir ya pikeun nguatkeun kana hese-hesena kitu menghadapi jelema nu jahil murokab sulit-sulitna urang ngigelan jelema anu bodoh kuadrat matakan kelompok nu kaopat imah pala tukalimhum udah diajak ngawangkong tinggalkeun geus nu tilu tadi bisa diajak komunikasi nu ieu mah cenah percuma tong diajakan ngawangkong sebelumna Nabiullah Isa alaihi salam oge dina keteranganana ieu terakhir ya urang kemukakeun riwayat Nabiullah Isa alaihi salam dawuhan Nabiullah Isa dawaitul akmah wal abros wa uhyil mauta kaula dibere mukjizat ku Gusti Allah bisa nyageurkeun ngubaran jelema nu boga panyakit corong jelema nu boga panyakit larablang jelema nu boga panyakit lepra jeung kusta panyakit kulit nu parah ku kaula bisa diubaran kalawan izin Allah wal abros punten ai akmah mah lolong wal abros leres kaayaan lepra tah kaula bisa ngubaran jelema nu lolong teh aya akmah mah lolong ti kudrat lolong ti bubudak lolong ti lahir begitu lahir lolong tah datang ka Nabi Isa yang dipanglanongankeun diusap ku Nabi Isa bisa nemong deui eta jelema nu tadi lolong ti kudrat ge komo nu kakarak lolong ti kamari komo nu kakarak saminggu mah teu ningalina gampang pisan ku Nabi Isa diubaran nu lolong ti bubudak teh begitu lahir geus lolong bisa dicageurkeun dawaitul akmah wal abros bisa kaula nyageurkeun kalawan izin Allah dan mujizat Nabi Isa di antarisna nyageurkeun panyakit kulit anu parah lara belang lepra jeung kusta meureun istilah ayeuna mah lamun akmana abros lae geus bisa dicageurkeun ku Nabi Isa komo tibang buduk komo tibang kutil komo tibang naon mah deh kutu air lepra bisa dicageurkeun wa uhyil mauta bahkan kaula cek Nabi Isa dipaparin mujizat ku Gusti Allah bisa ngahirupkeun maut lain maut kakarak poe kamari gampangan pisan lain maut kakarak minggu kamari gampangan pisan nu maut ke 100-an tahun bila perlu dihudangkeun kalawan izin Allah kaula bisa ngahudangkeun maut cek Nabi Isa aya pan kejadian maut ke 100-an tahun tapi jadi fitnah itu da eta mautna kaayaan dibunuh sedengkeun kaayaan ngabunuhna can kanyahoan saha pelakuna nu akhirna jadi fitnah itu ieu nuding ka dieu ieu nuding ka dieu nu akhirna resah di masyarakat nu maotna nu korbanna geus maot ratusan tahun tapi jadi fitnah nah can anggeus di ayeuna nu akhirna dararongkap mun cek urang mah RT RW na ka Nabi Isa ya Nabi Allah ya Rasulullah di kampung kaula aya nu maot geus 100-an tahun maotna ngan pelaku pembunuhanna can kapangih nepi ka jadi fitnah ayeuna mah teh di jalan iwati hoyong dipanggugahkeun deui ku anjeun eta jalma urang tanya langsung we kana maotna eta saha pelaku pembunuhan sebenarnya cek Nabi Isa hayu anterkeun ka kaula ka mana kuburanna atuh geus 100-an tahun geus teu katengong tunggu-tunggu aja langsung ku Nabi Isa kalawan izin Allah cek Nabi Isa hudang anjeun hayang nu aya di jero kuburan begitu bejat eta kuburanna keluar hirup kalawan izin Allah Allah nu ngahirupkeunana mah
nya ngan mujizat Nabi Isa gitu. Begitu hudang langsung ditanya, ari anjeun maot dibunuh kusaha nu ngabunuh anjeun? Dijawab, nu ngabunuh kaula Fulan bin Fulan. Nyahoan atuh da ieu mah langsung ngajawabna korbanna nu geus maot ratusan tahun teh nya gitu geus jawab gitu mah langsung maot deui asup deui kana jero kuburan maot deui we. Nah jadi ayeuna makanya nyahoan teu kitu mujizat Nabi Isa bisa ngahirupkeun anu maot. Jadi tilu diantawisna mujizat Nabi Isa bisa ngahirupkeun lolo, bisa nyageurkeun lolong, bisa nyageurkeun penyakit lepra, bisa ngahirupkeun anu maot. Tapi cek Nabi Isa wa ammal jahlul murakkab faqad a'yani dawa'u. Tapi palebah kaula titah ngubaran jelema nu bodoh kato toloyok. Palebah cek Nabi Isa kaula titah ngubaran jelema nu bodoh kuadrat. Aduh pakon ayani dawa'uhu bener-bener ngaripuhkeun ka kaula ngubaranana cenah. Hese di ngubaranana nu bodoh kata toloyo cek Nabi Isa. Seorang nabi jeung rasul Allah nu dipaparin mujizat sakitu istimewana bisa ngahirupkeun maot di antarana titah ngubaran jelema nu bodoh kata toloyo mah hese Nabi Isa. Nabi Isa komo urang. Nu lain nabi lain rasul nya. Nah, matakan naon sababna jelema nu baru kata tuluy hese di diajakan ngawangkongna. So eta pancena li anna sahibahu ya'taqidu anna jahlahu ilmun wa kamalun. Sebab nu boga sifat bodoh kata toloyo mah nu jahil murakkab jahil bodoh satereo mah kumaha nekadkeun sanyanyana jahlahu kebodohan teh ilmun wa kamalun dianggap keilmuan jeung kesempurnaan. Nya arek teu hese diubaranana kumaha cenah sebab jalma anu bodoh kata toloyo mah bodona teh dianggapnya. Nu bodoh kata toloyo mah salahna ge geus diyakinkeun bener. Jalma nu bodoh kata toloyo mah puguh batil tapi geus boga keyakinan kebatilan teh sebuah hak kebenaran. Puguh kasarung tapi diyakini kasarung teh merupakan jalan kebenaran. Wah gitu mah nya lamun bener salah na geus dianggap bener, lamun batil na geus dianggap hak, nu kitu mah geus lain tuturkeun nya begitu mata kos saha contohna kos jalma-jalma kiwari di mana contoh di antarana eta seperti jalma anu nyebutkeun bahwa semua agama benar nya eta teh di jalma nu bodoh kuadrat eta semua agama benar eta teh biji rek di aku biji di jalma anu bodoh kuadrat eta teh naon disebutkeun bodoh kuadrat nya itu sebab eta omongan nya rarasaan manehnana eta ngomong gitu teh nya demi naon teh apa alasanna teh demi toleransi nya nepikeun teh nyebutkeun wani nyebutkeun semua agama benar tah eta teh biji di jelema nu bodoh kuadrat eta naon mah disebutkeun kitu nya hese ngomean jelema nu kitu mah Nabi Isa ge taakeun kana kitu mah kurang-kurangna komo urang matakan tinggalkeun kitu mah kena antep cenah ngaroscos nya tong dibenge komo dituturkeun entong tinggal tunggu keajaiban eta mah nu kitu mah ting dikumahakeun teh Gusti Allah nya naon sebabna nu kitu mah aduh pipasayaeun dikurang di layanan ge moal bener sebab eta mah manehanana ngomong kitu teh asa geus bener-bener cicing dina hak Masya Allah kululuwihan eta jelema nyebutkeun semua agama benar naon sababna eta jelema nyebutkeun kitu leungaluwihan pangeran Allah oge nu nyieun bumi jeung langit cek Allah oge nu nyieun darat jeung laut cek Allah nu nyieun bumi langit cek Allah nu nyieun mata poe jeung bulan cek Allah nu nyieun jin jeung manusia cek Allah nu nyieun jin naon teh surga jeung neraka nyebutkeun inna din indallahi Islam agama nu di tapi karido ku Allah kecuali Islam kuculuk si bodoh kuadrat nyebutkeun semua agama tan ngeleulehan pangeran si eta
pancen demi toleransi. Sok lamun rek demi toleransi mah sim kuring setuju teu naon pake gunakeun semua agama benar. Tong nu sajen sim kuring ge arek make kata-kata eta asal ulah titik kudu koma. Ai koma mah tanda bacaan ayat lanjutanana. Kieu ngomongna semua agama benar, koma menurut penganutnya masing. Tangkarat sim kuring setuju mun kitu mah. Ulah dititikeun. Ya, awas mun kitu mah setuju. Semua agama benar demi toleransi. Semua agama benar, koma menurut penganutnya masing-masing. Terajal aya umat Nasrani, asajeuk Nasrani. Oh agama bener iwal ti Nasrani. Tah urang tong make sewot keuna da keyakinan. Terajal umat Buddha asajeuk Buddha. Oh agama bener iwal ti Buddha. Cek Buddha tapi penganut Buddha umat Buddha. Teu naon urang tong make kudu ngamok da eta mah keyakinan. Nah hargai ku urang. Nya. Nah kitu. Nya. Semua agama benar menurut penganutnya masing-masing. Ari urang pada umat Islam nah make kudu ngabenerkeun agama sejen. Nya. Ulah atuh teu istiqomah kitu mah rek kumaha urang pengpuh cicing dina Islam lamun dianggap semua agama benar ku urang umat Islam mah. Tapi eta teh bijena ti jalma anu kadang-kadang lain tukang ojek lain tukang ngarit kasebut nama kiai kadang-kadang tuh teh ngomong gitu teh. Eta kadang-kadang kasebut nama ustaz jeung ajengan demi toleransi nyebutkeun semua agama benar. Gusti nu kitu mah nya mantakan nyebut kitu mah biasana usum Idul Fitri aya teh di masjid. Usum Natal aya teh kitu mah di gereja. Nya usum mereka aya nanti hari-hari raya umat nu sejen manco aya di biara. Di kelenteng, di mana-mana aya nu kitu mah. Tah lamun aya ustad nu ngomong kitu pasti aya di mana-mana. Nu kitu ngaranna ustad toge. Ngaranna ajengan toge sok. Toge mah aya di mana-mana nya. Urang meuli baso toge aya. Urang meuli gehu toge aya. Urang meuli laksa toge aya. Nya toge mah di mana-mana manco we aya di ditu di dieu. Nya katakan lamun aya nu ngomong kitu cirina sok mencelak-mencelek di ditu di dia aya demi toleransi majarkeun teh nu kitu ngaranna paduli teuing kiai ustad ajengan pantar kumaha paduli teuing make udengna nepi ka sagede tampil paduli teuing make sorban nyengser kana taneuh paduli teuing make jubah jeung gamisna nepikeun ka meber kos Batman jeung Superman paduli teuing kitabna nepikeun ka lamarian paduli teuing boga pasantren 5 tingkat jeung kanang beuri paduli teuing jamaah pengajian ada ribuan tapi ngomong gitu dengan dalih toleransi nu kitu cirian paham liberal demi toleransi rek ngacak-ngacak akidah umat Islam. Awas hati-hati nya urang teu sadar eta teh nya padahal mah masyaallah ulah kitu nya tetep teh urang mah nya da urang mah Islam ulah aya nu dianggap bener ku urang Islam mah lian ti Islam urang sorangan itu ulah ngabenerkeun agama saja silahkan nyebutkeun masing-masing agama bener tapi menurut penganut masing-masing urang mah umat Islam ulah ngabenerkeun agama nu sejen kitu sing istiqomah ulah ieu mah kabawa masalah nya dengan dalih toleransi akhirnya cenah teu naon menyampaikan selamat hari Natal nya ka umat geus si toge deui wae loba nya eta teh omongan ti jahil murokkab saten kitu teh awas masalah akidah eueuh toleransi Pak aya teh toleransi dina masalah naon muamalah nyen jalan ekonomi bener silahkan ta pasangkeun toleransi ari geus masalah nyerepet ka masalah akidah keyakinan mah lakum dinukum waliyadin lamun aya dengan dalih toleransi urusan akidah diacak-acak teu bisa eta teh paham liberal merek ngacak-ngacak keyakinan umat Islam. Awas cirian tah nya bumi jeung langit sim kuring geus nyampekeun mung ieu
oh matong dituturkeun komo dijadikeun guru nu kitu mah naudzubillah nyasarkeun jahil murokab tuturkeun mah alim ulama nu istiqomah anu bener-bener pengkuh cicing dina agama elingan mah jelema anu gopil nu bisa kena dielingan da aya iman dina hatena nya kitu urukaneun mah eta muta'allim anu bodoh-bodohna tapi alewah daek ngaji eta we komunikasi mah jeung nu tilu nu kaopat nu terakhir jahil murokab mah jauhan penyakit nu leuwih kaayaan bahaya gitu daripada bejana penyakit naon teh virus 19 oke corona oke lebih berbahaya kena eta mah menggerogoti kana keimanan jeung keislaman urang nya bahaya laten dunia jeung akhirat matakan jauhan amat memang jelema bisa sasar lamun teu boga guru tapi jelema bisa jauh leuwih sasar lamun salah ngaguru sekali deui catet jelema bisa sasar hirupna lamun teu boga guru sebab man la syaikhala fa syaikhuhu syaitan jelema nu teu boga guru berarti guruna setan matakan bisa sasar lamun jelema teu boga guru tapi jelema bisa jauh leuwih sasar lamun salah ngaguru guru sasar hayu dituturkeun wae mah na'udzubillah summa na'udzubillahi min dzalik sok kitu eta mah khutmah sofa badak makadar ambillah isinya campakanlah kulitnya cokot nu saena nu awana mah entong ini mah taklid buta ilmu pokoknya mah apapun yang terjadi itu adalah imam saya sanajan tapetot hidup batal tetap rek di imaman ku saya makmum goblok begitu mah pugu imam geus batal mah wajib mubalaqah pisan geus nya urang jadi penumpang bus, bus naon teh supirna geus ugal-ugalan, turun neangan bus teh. Ulah ieu mah pokona mah rek kitu kieu ge pokona mah eta mah da supir saya. Apa teh geus ugal-ugalan keur naik ugal-ugalan ge saya mah moal turun. Siang geus ngadagoane paeh jeung supir eta teh. Cilaka babarengan jeung supir eta naudzubillah. Nya ieu para jamaah sadayana simkuring mah nyarios kieu lain dasar sentimen tapi dasar argumen lain dasar keayaan istilahna teh mah naon pikeun rek memecah belah justru simkuring rek memperkuat akidah umat nya tah ieu mudah-mudahan aya bahan katampi naon nu disampaikeun ku simkuring leresna ti Allah lepat nama eta justru timbul tina kabodohan simkuring leresna mudah-mudahan sing janten ilmu manfaat bareng taufik hidayah Allah tiasa ngamalkeun lepatna mudah-mudahan lulusur magfirah Allah kasih kuring khusus dalam sadayana para jamaah sadayana waktu tos mantos pas tabu 12 langkung saharit nya tah waktu tos langkung sajam sapeunah sim kuring cumarios dipaeun para jamaah sadayana intinya mudah-mudahan nya aya paripaos bunga flamboyan dari Cikini semoga bisa menanamkannya pengajian dicukupkan sampai di sini semoga kita bisa mengamalkannya ya bisi ayat catur maul terjadi pitutur bahasa bedah dia bapak ulang kira-kira ngapunten ya iman dasar simuri usikum wa nafsi bitaqallah faqad fazal muttaqun mudah-mudahan kurang termasuk golongan jalan bahagia dunia akhirat karena saling geuing waktu di dunia karena jalan ketakwaan ke Allah Subhanahu wa taala. Segitu rupina para jamaah sadayana nya apunten ka para masyayikh kiram bila lepatna hoyong dipanglereskeun hoyong dipangluruskeun hoyong di kaayaan di revisi bae upami lepatna itu simkuring kaayaan nyuhunkeun kana perbaikan anak biaya kaliru simkuring dina nyampekeun naon bae terus disampaikeun sakitu nu tiasa kasanakeun ulah kirang apunten khutmah sofa wada makadar wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wal afu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.